Iya, mobilnya ditebus mah. Aing biasa ngadownload we. Penampakan domba-domba super tah. Ieu domba super di Mutiara Ternak. Jalu, udang jalu. Tah, poek. Ieu bibit aya bibit, tah bibit. Bibit super, bibit super, bikangan ada hewan kurban, lah buat kurban, buat kurban. Ieu di KDP Iwan Tempur. Domba jumbo, domba jumbo. Ayo. Kesel. Ya yang nyen 5 menit. Cangkel anjir. Tidak boleh sorot tidak sih. Nyeun cangkel payuhan teu gitu. Kalau wargi. Itu hari dibalikeun euy kuduna status balikeun mah. Lamun urang harita keur ngonten jeung bangsa. Dulu karek sebelum ada gitu kan bingung kan itu tah. Deket baheula mah itu teh. Urang mah sairama mun ngobrol teh. Kang Haji ngobrol kitu beuling ngobrol sarua. Gencang-gencung ya. Heeh, gencang. Eh sok sarua logatna geuning. Heeh. Jadi ayeuna mah ngaropi we, heuh ngopi. Tah, pakreup. Naon? Tentang hodam. Kan tadi juru di dinya hodam nah. Nah, eueuh hodam. Euy mah rek ngangkat dokumenter ayeuna malah. Heeh, mang we nyieun. Paling iklan-iklankeun babaturan. Heeh. Sugana urang aya nu ngaendos. Ciki Guntur. Ya kalau aing geus Mang Iwan, Mang Dole, Mang Agus bisa tapi bangsa urang. Ulah nu ngarariung. Heeh. Jadi kesana teh videona teh loba nih. Sing pareneng ge imahna gitu. Pan siga jauh. Ya sebenarnya mah anu hayang urang hayang FYP yo hayang dolarnya. Wing bisa nyen video viral. Api-api nyarekan anu meuli tawaran urang we. Misalnya teh kan kieu, urang teh nawar domanya misalnya ka Mang Dole, ditawar supana lain. Biasa etik hole urang teh kieu teh. Mang mana ieu domba euy? Ya. Hampura cek ini jual ke J tong kitu atuh. Harga nawar teh heula ieu sing beres sing dina. Ulah kakarek sekali itu dah gitu biasa gitu. Udah. Wah, ya, mun konsep mah. Ulah bener-bener teh Ya, memang konsep. kudu dikonsep saeutik. Tapi nu ngobrolna anu langsung real. Ya, jadi ulah ngadamel ieu dialog. Lamun ngadamel dialog, kan atuh geus model bangsa kolot. Ongkoh garing ongkoh.